Kasep Ujang Aris Munandar, Ne Cindy Kuladia. Ari sawer teh kasep gelis kupingkeun kecap silip sindir simbol siloka sastra sasmita. Jadi ulah sapertos monyet ngagugulung kalapa naon arti sawer urang dibuka di kadawung ieu. Kumargi ari sawer teh kanyaah kadedeh ti Ibu Ramahida. Ayeuna urang dibuka anaki Ujang Aris tingali bapaknya mungkin mama hidup. Kumargi waktu seharita hidup keur dikandung ku mamah tisa bulan dugi ka 8 bulan. Gubrak ke alam dunia hidup teu acan terang legana ieu dunia. Kadang-kadang manusia ngarasana geus dewasa anu saleresna Aris tingali mamah ramah hidup anu kahesean kacapean teu aya doa kasep di alam dunia doa anu mulia angin doa nu janten Ibu Ramah Hidup kade ulah salah ulah rek munjung ka gunung ulah rek muja ka sagara gerak punjung nu janten ibu jeng rama anu janten asal usul ayana hidup teh ti ibu jeng ti rama kasep ne kupingkeun gelis aa waktos dilahirkeun di kandung ku mamah sabulan dugi ka 8 bulan mamah teu aral teu subaha gubrak ka alam dunya mamah teu ngais-ngais karisi mayang-mayang kamelang dugikeun dicandak-candak ka SD, ka TK, ka SD saking sing janten putra anu soleh, soleha, kari-kari ari geus dewasa jang Aris wani mincul eta manusa nu bakal dikutuk ku Allah kasep. Hatur nuhun ibu mangga. Anaki tingali rama hidup ne mamah tingali gelis neng sing janten putra anu soleh soleha kapamaget neng kacaroge sing janten istri anu sajati gelis titip ti bapak bakal nateskeun katurunan anu soleh soleha anak didieu ciri manusia anu sumujud ka Ibu Ramana yakin Allah bakal ngadoakeun Ibu Ramana bakal muka putrana bakal penak putra anu soleh soleha amin ya rabbal alamin bapa mah ukur nyaksian hidup kaluarkeun ti Aris ka mama mah rumaos Aris teh sok seueur loba dosa ka mamah nugi mamah sing indodo sing ikhlas geulis ka mamah geura suhunkeun doa aa ka mamah ka dieu mudah-mudahan ieu dua insan nyuhunkeun pidoa ka Ibu Ramana ngalaksanakeun sunahna ieu Rasul sing penak rumah tangga nu dipirido ku Allah amin ya robbal alamin anu leres geulis kaluarkeun tina hate hidup. Ya Allah, Ma.
Harus disebutkan di bulan mama. Ampura Aris mama. Sukti tumut kena piwulang mama. Kerasa ayo nakanya mama ku Aris mama. Ya Allah anu maha kulas cuma asik Aris. Mama tanya ada lahir batin dunia akhirat. Jungku mama hidup akhir. Jika bulan putra anu soleh soleh Aris. Mama tanya ada daya batas nak kasep. Ya Allah, sini pasihan keturunan anu soleh soleha. Mama muka kedua pandangan ya Allah pun anak sini pasihan keturunan sini seperti rumah tangga anak Kanjeng Nabi Adam alaihissalam sareng Siti Hawa. Mubarokah nasing sapertos barokah na rumah tangga na Kanjeng Nabi Yusuf alaihissalam cering sidi. Tina barokah na ya Allah sing sapertos barokah na rumah tangga na Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng sidi. Jungku mamah didoakeun kasep geulis. Gerasuhunkeun doa abapa. Insyaallah Allah bakal ngabulkeun doa hidup anak itu. Ya Allah ma. Lihat mama. Mama tanya Aris. Neng sini jungku mama. Geura suhunkeun ka bapa. Indung lu jadi tunggul rahayu. Bapa lu jadi tangkal darajat. Munjung ulah ka gunung moja ulah ka sakat. Gira punjung lu janten indung jeng bapa hidup anak. Ka bapa asih kaluarkeun anak ing hate hidup. Bapa ampura Aris ba. Aris neng cindi ka indung abdi mujan. Lamun hidup aya kanya ah. Bapa kulit lamun teu nyeri oge diseser. Punya ahnya ah bapak ah hidup anak ini. Jungku bapak didoakan si penak rumah tangan dipiri doa Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Gera beberkan layar. Gera tarik jangkar ngawalah segara rumah tangga. Doa bapak mulia yang hidup anak ini. Asyik Aris rangkul bapak na anak ini. Bapak. Ya Allah. Kanya ah bapak teh ayah bapak nana karawas ku Aris pak asep ujang Aris gaduh sepuh tetos dua anak gerak aku ibu lahir batin dunia akhirat anak ma Aris nyuhun ku ya Aris moal wilah-wilah kasep gelis di aku ku mamah anak teh lahir batin dunia akhirat jung sing pernah ke rumah tangga lebih rido mamah rido mamah ikhlas rabi mamah narangkul kasep ujang Aris mamah natubuk mah sing rido mamah rido gelis ya Allah anu maha ulas tul asih. Dua insan semujud ka ibu Rama. Mudah-mudahan sing teuing mapiroh di matena. Amin. Ya Robbal Alamin. Bapa jung geulis geura suhunkeun ku hidepan. Ciri putra anu soleh soleh. Bapa. Aris nuhunkeun dihapunten Aris. Bapa di aku anak lahir batin dunia akhirat kasep. Mohal di wilah-wilah anakku bapanya lah hidup. Gera beberkeun layar gera tarik jangkar ngawalah sagara rumah tang. Insya Allah doa bapa mulia. Ajat pangora. Eta ciri putra anu soleh soleha. Semujud ka ibu ramana Allah.
Allah bakal ngabulkeun ye insya Allah. Sok turun deui ka saya. Aya doa anu mulia tanapi ciri-ciri putra anu terang kana hukum aris ngarasakeun jetakna jantung.